Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minas samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddalana 'ala katsirin min ibadihil mu'minin. Walhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi akhiran. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi atini Muhammadaka wa ma'rifataka wa atini maka badal ma'badu. Ala adinya wa la kulina din surya ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa dzurriyyatihi wa summa ila hadis silsilatu qawlina nasabani amma sunnah wa jami'i duruki ususan hadrati sultan awliya rasulullah kubira min asyidina syabda qadir dan qadallahu sirah wa sayyidina wa gadi wa sayyidina Muhammad bisa masuna sadaqah wa sayyidina bisa Muhammad wa sallallahu alaihi wa sallam wa tadi alaihi wa sallam Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa qarim wa silati madim sumaila mungkin hada kita kabadiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Dina dangan ayeuna urang ngalajengkeun hanca dina kitab Tauhid dina bab kaopat al-faslu rabi'u fi bayani wujubi asli dikri tikuli turuki wa ma'ila rasuli la buddha tikuli muridin. Nyata ieu pasal nu kapateh eta tetep dina materakeun wajibna nyebutkeun atau nuturkeun atau ngabogaan pirang-pirang sanad dina saban-saban jalan hatina dina kurang sanad kailmuan oge dina sanad rohani. Pangguru da aya dua, aya guru ilmu, aya guru rohani. Nah itu guru rohani disebut mursyid teh kamil mukamil. Dina saban-saban jalan guru ilmu kumaha? Guru ilmu nyoba pisan nu paling utama nyaeta guru kana merterakeun kana urang kana nyauna atau kana lakonan dina agama. Nu disebutna ilmuna fardu ain gitu. Eta guru ilmu. Wama jeung perkara labuda anu teu meunang teu kudu aya berarti di kuli muridin pikeun saban-saban jalma anu neangan ilmu juga saban murid. Jadi kamari urang nerangkeun kumaha ieu pangasa Abah nulis di bab kaopat nu kahiji nyaeta awal-awalna dina bab kaopat ieu pangasa Abah nyaeta pikeun ngabantah jeung nyalametkeun jamaah-jamaah anu milari guru anu milari Gusti Allah atau sisalik tapi teu ngabogaan guru mursyid. Matakan kunaon ketika Rasulullah wafat langsung diangkatna Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq sampai estafet sampai ka dinya. Jadi ulah aya kekosongan tina naon tina guru. Sabab naon sakumaha urang jero ilmuna apa sakumaha jero kita teh loba kitabna tetapi urang ngapuan nanti kedah ngagaduhan guru anu ngabimbing urang terutama dina masalah rohani. Maka dina dunia tasawuf sejaman nu ngarasa geus nepi atau geus usul ka Allah kusabab manehna pinter maca kitab oge naon geus ngarasa manehna geus hebat jeung Allah atawa geus loba wiridna padahal teh masih peneh masih kena pinu ku panyakit batin. Maka ieu teh nepikeun salakuna pangingat anu keras sakat ulah aya jama anu ngaku-ngaku boga ilmu batin tanpa silsilah anu jelas. Urang kita jasmani oge kudu jelas silsilah urang teh kasih silsilah urang sampai ka baginda Nabi ada malisalah jasad urang teh tah ieu teh gitu lain kaluar tina batu bara kaluar tina batu lain nah ini gitu ditulis ka haki. Nah iya jadi jasmani oge kudu ngabogaan induk atau indung anu kadituna silsilah sampikeun ka Nabi Adam. Kemudian masalah rohani gitu
rek nuturkeun saha urang lamun misalkan urang teu nyaho. Ya, jadi yang dalam ayeuna urang lajeng ngahanca nyata di palam gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Palam maka kudu nyaho anjeun an kulli man saanyatana saban-saban jamaah lam yatakhadu anu teu nyokot atau ngajadikeun eta siman lahu pikeun eta siman syekhon nyata mursyid atau guru yursiduhu anu nuduhkeun eta si syekh ka eta siman ila khuruji kana kaluar an hadihi sifat dina ieu pirang-pirang sifat anu goreng bahwa makari eta jama asin eta mudoraka lillahi wa lirrasul ka Gusti Allah jeung ka Rasulna lamun urang teu ngabogaan guru la ilaha li annahu kana satemana eta jama layah tadi eta teu meunang dituduh eta siman li tariqatil ilaji kana naon kana jalan ngubaran penyakit batin walau takalluba jeung sanajan maksankeun eta siman la yaqau maka mamere mampat amalna jadi naon ibadah ge kosong we ieu teh salat teh ngalayang ka mana atau hampa bigori syaihin kalawan teu aya guru walau hibdul kitab jeung sanajan eta apal eta jama apa kana kitab waqat ajma jeung non jeung teman-teman Gus mupakat asalafu kulluhum naon ulama salaf salah kabehna ala annaman kana misalnya jama lam yasihu anu teu salah pikeun eta jama nasabul qaum naon sabab atau silsilah naon eta nasab atau silsilah pikeun eta siman nasabul qaumi naon nasab silsilah kaum ahli thariqah laya jujur eta teu meunang atau henteu sah ayyulakinnahum yen nuntun atau nalkin eta jama ka manehna urang lah nuturkeun jama nu teu ngabogaan guru atau orang bisa kendek ditakin atau dijajah hiji ku hiji jama ye ijazah sholawat ye ijazah aurat ye tapi manehna urusan kaguruan hiji jama nu boga saneu ngagaduhan kitab sumberna kitab peganganna hiji thariqah atau hiji ilmu eta teh lamun manehna geus guru nanti geus guru di mana pasantrenna di dieu tah kitabna nu dijajahan ku urang ieu tah urang kara kudu yakin lamun teu urang misalkeun ijazahan ku jama anu teu ngaji teh nyaho bentuk kitab-kitabna acan atau urang maca kitab kuning lagi misalkeun teu bisa ya masalah pabaliut mah jamanya kadang-kadang anu geus kolot murid nepo kitab kuning depan asal nanti asa hukum gitu kan kun make kaca pembesar ataupun make kacamata atau kudu lampu nu cahar gitu lam yasiu an hutu salah pikeun eta si jama nasabul qaumi naon nasab atau silsilah eta si ahli thariqah laya jujur eta teu sah al ayyukalinakum yen nganalkin eta si man kamarhenana dikron kana zikir wala syai'an jeung teu kana perkara wae entong cenah misalkan contoh yo kamu cenah ini ada ijazah ieu sok auratkeun ieu tapi urang teh misalkan ka kana kampung tong dae sabab bisiron eta misalkan orang dipake kurang kita anu nepi ka urang teh jurig jarian ini jurig jarian bener eta nama pohara ampuh nama tapi non efekna ka urang teh wegah kana ibadah wegah kana bati eta anu salah urang kan loba jama meureun jama nu teu nyatanya ka dukun ingat lamun manehna teu nyatanya semakin giat kana ibadah semakin giat kana salat semakin giat tapi mah henteu kadang-kadang semakin jauh tapi sabab tadi teh boga tetegenan urang boga naon boga dukun ai ku guru mah lain hayang ieu bersihkeun tah ieu salatna tah ieu amalanna sok salatna jadi teu jauh dina bidang agama atau dina bidang disebutkeun teh ka ngadeukeutkeun ka Gusti Allah eta mah naon oge cenah jadi nanti oge coba pengasabah nominon nyarioskeun ala annaman kana sanyata zaman sesuai tah henteu sapeunggeus zaman nasabul qaumi naon nasab ahli thariqah na da juju eta teu meunang teu sah ayu likanahum kudu kana nuntun atau nalkin eta si jama ka jama sejen dikron kana zikir wala syai'an jeung teu kana perkara wae ingat kadek sing hati-hati kalian minatoriki tina thariqah idza siru kana ari rahasia bitoriki dina thariqah innama huwa eta angin ari sir teh irtibatul qulubi eta pabeungkeutna pirang-pirang hate badiha bi badin naon saware hate ku saware sejen ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naon ila hadratil haqu anu nuju ka Rasulullah anu nuju ka hadirat
zat anu maha bener jalla jalhu agung naon kagungan eta Gusti Allah. Paman maka di jamalannya tasilu anu teu nyambung sisilatuhu naon eta sisilan jalma bin Nabi sallallahu alaihi wasallam ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa maka eta siman maqtu paidi eta naon kapegat pancarana atau usir atau nanti hirup teh hirup sanajan mah geus apa ge aya geus teu nyamunyeuna mah aya mah mapahna tadinya di kaputus aya kaputus teh urang ke waktu di ditu rek nuturkeun saha cenah maneh saha nanggung jawab cenah maneh boga ilmu kieu saha cenah nanggung jawab maneh eta salat model kitu urang pan urang aya bahkan dina fikih urang sanakan Imam Syafi'i sampai ka baginda Nabi Muhammad arek ka Imam Hanafi gitu kan arek misalkan anu ka Imam Malik gitu ini masalah. Yang penting eta mah mujtahid opla mutlak mah eta terus nyambung ka Rasulullah gitu. Sanana yang penting mah naon kiblatna sarua ka Baitullah nyembahna ka Allah nu Maha Tunggal oge rasulna ka Nabi Muhammad apapun itu jenisnya dina masa fikih tuturkeun ulah sok loba naon ulah sok loba ngahujah tona naon gitu. Jadi wala tukhadu jeung teu meunang dicokot minhu eta jama al-mubayya'atu wa ijazatu naon be'at ijazah li anak tariqo karena satu mana eta jalan ilal haqu tobroni kana masalah pendidikan rohani karena masalah nyeun bala-bala si Ucup teh tukang nembok urang hae si Bara teh diberi ijazahan ku si Ucup nyeun tah Bara ieu resepna ieu nyeun bala-bala si Bara teh nah si Ucup beneran tukang bangunan tapi cuk maneh nyaho ieu di mana urang ningali dina Google itu apa kurang dibaca dina YouTube resepna ieu maca kurang ngambil kesimpulan disimpulkeun sakabeh eta non resep teh ta ieu resepna sok cenah teh jieun maka nu terjadi urang pasti salah tapi sabab tadi teh walaupun diberi resep ieu tetep akan berbeda bahkan orang perlu uji coba beda jeung ngabimbing ibaratnya misalkan asli nanti misalkan kahaki tukang gorengan geus profesional geus naon bahkan geus nyaho takaran tarigu lamun uyahna kudu sakieu bahkan sedemikian rupa detailna sehingga orang teh pas waktu orang barang teh masalah gitu tadi masalah teh anu kitu kok di masalah rohani gitu walanya pun jeung henteu aya tajama waris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta jadi pewaris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala tuhidu jeung teu meunang dicokot bihu tajama amun bayatu wa ijazatu naon beat jeung ijazah li anna tariqi kana sanyata jalan ila haqqu ta'ala menuju ka Allah taala dohirun wa batinun eta anu dohir jeung anu batin fadhiruha maka ari dohirna tariq asyariatu ari syariat wa batinuha jeung ari batin eta tariq al haqiqatu eta hakikat. Nah ini urang rek guru anu syariatna pincang kitu hakikatna dipake tapi syariatna henteu teu salat teu puasa teu naon sabab manehna ngaku geus nepi ka Allah tong dituturkeun kitu oge jelema syariat sombongna luar biasa wani nyalahkeun ka batu wa wudu maneh masalah maneh mamake salatna kieu henteu sah naon dituturkeun ya antara syariat jeung hakikat urang mah guru urang kudu katingali saimbangna oh syariatna kieu hakikatna kieu dina kahidupan sehari-hari katingali ya nanti untuk gubrak karena dosa buburu ingat karena tobat gitu ya kan ayah zaman geus sampai kepada makom hakikat ketika berbuat dosa teu kudu tobat gitu kan aya sabab urang mah berbuat kieu geus diperbuatkeun ku Allah eta pemahaman anu salah itu syariatna dipicieun sanajan bener segala apapun yang kita kerjakan itu atas iradah Allah tapi tina masalah dosa jeung kejelekan itu tong nyalahkeun ka Allah akibat dina kelalaian diri urang sorangan gitu. Jadi ieu kan urang teh ditanamkeun hal itu kudu dimulai dari sejak dini gitu nya. Bil hadrati ku harakat partai papiru makbulatin maka eta anu teu ditarima wa kullu haqiqatin jeung ari saban-saban hakikat goyo muktidatin anu teu ditalian bisa hati ku syariat fa goyo makbulatin aidon maka eta anu teu ditarima oge kain pas syariat maka syariat anta budahu eta yang kudu nyembah anjeun ka Allah syariatna tah urang ibadah ya wal haqiqatu jeung ari hakikatna antas haduhu eta urang musahada nyaksian ka Allah ku panon hate jeung mun zahir
panon dohir ningalikeun urang apalna Allah nya aya gunung eta panon batin urang kana naon kana misalkeun kana sifatna Allah kana asmana Allah Allah teh Maha Agung sakitu teh nyen bukti gunung anu kaki luhurna gitu anu pimuhalun jelema mah bisa nyen gunung gitu sanajan anu bisa nyen matahari tidak akan sesempurna matahari Allah gitu ya. Wa anna ahlul batin jeung saenyana ahli batin hum eta ari manehna alul haqiqati eta ahli hakikat wa hum jeung eta duana nasa jeung hakikat mutalaziman eta anu silih perlukeun moal bisa dipisahkeun seperti urang duana teh dua mata uang nya duit 10.000 gambarna teh sabelah walaupun agi beulikeun kana permen hiji moal laku sebab sabelah tah syariat jeung hakikat teh mudah kitu ieu. Jadi ulah naon jadi urang teh berlaku hal eta ya syariat jeung hakikat digambarkeun seperti duit naon seperti duit anu salembah ya duit hakir kaya supaya urang paham mana di ditu ya jadi urang naon teh moal pincang kenna ya gitu wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam jeung geus gaduh saha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyariatu ari syariat aqwali eta pirang-pirang kaula eta omongan kaula wa tariqatu jeung ari tariqah jeung Rasulullah nya jeung Rasulullah asyariatu ari syariat aqwali eta pirang-pirang omongan kaula wa tariqatu jeung ari tariqah afali eta pagawean kaula wa haqiqatu jeung ari hakikat aqwali eta pirang-pirang kayan batin kaula wa ma'rifatu jeung ari eta ma'rifat rasul mali eta modal utama jami'ul usuli ya dikutip dina kitab Jami'ul Usul. Jadi ya pangasabah nyerat bagian nulis bagian ieu pikeun ngajentrekeun akibat patangna urang tina milampah ibadah tanpa bimbingan hiji guru ya tonggoran tina masalah ibadah tina masalah urang keterampilan apapun juga tetap kudu aya bimbingan guru. Ayeuna cenah zaman bisa otodidak tapi otodidak teh manehna pasti nanti mencari tahu rahasia-rahasiana misalkan karena modal listrik udah tak salah kieu da keukeuh pengalaman cenah pengalaman tapi keukeuh manehna pasti aya pituduh tina nanti tidak masih jeung ahlina. Jadi ieu ge pangarsa abah ge sekaligus netepkeun kriteria sahna hiji jalma diberi ijazah atau talqin zikir. Maka urang ieu kalimah oge dia non pikir ngabendung jamaah-jamaah anu pintar secara teori, pintar apa kitabna, tapi lihat secara rohani itu. Sata pikir ngajelaskeun kaitan alat anu bisa dipisahkeun antara syariat jeung hakikat. Maka hukum doraka pikeun si hiji salik tanpa mursyid. Nah, mata kunaon dina toreko kudu aya bimbingan mursyid. Ya. Ya urang secara dohir urang kudu aya guru anu dohir sabab jangan bimbing diri urang gitu jangan bimbing diri urang mentek rohani oke bisa misalkan dibimbing kudu tos tapi tetep dasar urang teh butuh bimbingan urang butuh sobah butuh dicas butuh naon sehingga urang teh dibere pituduh nya sehingga ari ngaran mursyid maka henteu ngalampengkeun masuk rohani hungkul. Dina masalah urang gawe aya salahna din masa ieu urang asana ketika kubur mah dipawatahan dilinyepan bahkan urang teh naon sakaligus diistighfaran nya supaya urang teh jadi jamun selamat. Jadi ieu teh pangarsa abahno kedah teh ieu jangan bendung jama-jama pintar secara teoritis tapi lihat secara rohani sarta pikeun ngajelaskeun kaitan erat anu moal bisa dipisahkeun antara syariat jeung hakikat. Cilaka pisan mun masalah hakikat henteu belajar tanpa guru tanpa bimbingan sanajan aya kitabna tapi urang teu dibimbing loba der kholwat ka gunung kajian teh ka guha 40 poe turun-turun teh jadi ngaku nabi atuh teu boga bimbingan guru mah aya bimbingan guru mah sakieu budak dan sakieu amal ieu zikir sakieu sakieu poe beres ganti deui kitu tahapanana kumaha maka atau kumaha ahwalna si muridin gitu. Amalia rutina ta ieu ke amalia khususna ke amalia jam nanti jam misalkeun jam amalina pemerintah lain misalkeun urang ieu lain belanja ke sayuran atau belanja beas lain. Oke ieu pangasaba ngajelaskeun rahasia thariqah teh pernahna dina beungkeutan hate atau irtibatul qulub
silsilah ti murid ka guru terus nyambung kalhur nepi ka Rasulullah sarta nepi ka Allah ibarat kabel anu ngalirkeun arus listrik atau pipe atau cahaya lalaran ilmu. Lamun pegat eta kabel atau pegat dina stop kontakna atau rusak tina eta maka aliran si lampuna moal jalan itu sabab aya putus sambunganna gitu gitu nama sa ilmu kacangkeum ilmu nama tapi teu bisa ngamalkeun manehna teh sabab anu pegat teh sakumaha urang luhurna ilmuna urang tetapi urang butuh mursid butuh pitut butuh jamaah nu nuntun ka urang ngabimbing itu lain nu merek itu nu ngabimbing aya jadi lamun silsilah pegat arti itu sah maka aliran urang cahaya atau maktul faid jamaah anu kieu teu sah mere biat atau izazah bahkan dina sebagian nu caritakeun kawan mah aya kitab hiji kitab klasik kan lamun urang misalkeun kamari daos urang ketika urang rek ngelakukeun hiji amal tanpa urang boga guru teu sama ada urang salat kitu deui urang teh asal ningalikeun batu teh salat teh tanpa dipapatahan kumaha babacana kumaha madina teh sabaraha rukun sabaraha batalna kumaha batalna kumaha rukunna kumaha syarat wajibna urang teh deui kan sebelum salat. Da ieu misalkan lamun urang ditanya sakabehna ditanya Bapak itu aya syarat salat aya saliji atuh aya rukun salat saliji syarat wajib nasaliji wudu kumaha itu makanya dia apa secara praktek usah ningalikeun wudu teh kitu tanpa henteu nyaho urang kan urang teh ilmu teh kudu naon lain saukur urang misalkeun yakin tapi kudu sampai ilmu yakin minimal ya ilmu nanti yakin urang teh berdasar kana ilmu lamun aya nu yakin eta leuwih jero deui ke kadituna akmul yakin atau hakul yakin geus ngarasaan gitu. Oke di dia aya naon? Aya dua aya duit tunggal ya, duit tunggal. Naon duit tunggal dibahas di dieu nyata antara syariat jeung hakikat. Syariat nyata aturan dohir anu nanti anu ngurus jasad urang supaya naon? Supaya bener jeung rohani urang. Lain dandanan di make naon make skincare lain jasad urang diurus kuras ku syariat supaya tunduk kan bisa nyembah ka Gusti Allah secara dohir. Hakikatna urang naon? Urang nyembah ka Allah salawas dan itu kapotong kan aya syariat mah zuhur asar tadi waktu salatna aya salat batin nanti aya salat batin aya salat syariat aya salat hakikat mah salat syariat diatur waktuna ieu ketentuanna kudu di tempat nu suci syaratna ieu aya salat batin teh kudu salat teh salat disebutna lamun cumtuan sabuk kadijari dina silu asal disebutna salat ngawusto teh nyata salat pertengahan teh salat qaubu anu eueuh heureuna eta mah tutuluyan urang salat kitu. Aya puasa dohir, aya puasa batin gitu sama ya. Matak dohir kudu diurus, komodiru ruhani. Jadi ada dua tunggal antara dibahas di dieu nyata syariat jeung hakikat. Syariat nyata aturan dohir anu ngaulan nyembah, sedangkan hakikat nyata karana teh karasa batin, nyasian kagungan Allah ku panon hate. Maksudna naon ieu? Nanti kupama saabah maksudna nyata ngingetkeun sangkat urang ulah sagawaya nyokot ijazah atau amalan thariqah ti zaman untuk puguh silsilah guruna kudu muktabaroh nya. Tingali aya kitab agemanana teu tingali urang lamun misalkeun tina pengajianana kieu terus tingali urang sanadna kudu apa sanadna lamun misalkeun guruna tos wafat urang papai wafatna ieu oke diakui nanti diakui misalnya atau kehidupannya udah berapa tahun jeung guruna bahkan dia tahu betul tentang naon karesep guruna naon anu teu dipekaresep naon ka mamana naon pekaresep lamun nyarios kudu kumaha teh kudu apa guru berarti guru urang yakin geus nyaho nanti geus nyaho kahageun nanti anu geus ma'rifat ka bu atau ma'rifat tu bisyeh nah gitu sehingga orang teh mungkin iya bener ka ditu sama bisa dipakai saban teu bisa gagabah loba jamaah enak model kitu padu wae urang sangkan bisa padu wae sangkan nyaho dilakukeun tanpa urang matak salat teh hampa atau zikirna teh malah jadi bumerang pikeun dirina ya gitu nanti pangasabah oge ieu maksudna ngalempengkeun pemahaman anu salah ulah nepi ka aya jamaah ngaku-ngaku geus wusul nya kana ka Gusti Allah atau geus nyapai kana makom haqo ieu geus kana hakikat tapi ninggalkeun syariat salat henteu puasa henteu jeung sajabana atau sebaliknya ngajarin syariat tapi durhaka kulantaran naon ngantepkeun hate rusak ku penyakit batin nah
Jadi tujuan naon ieu apa nanti ending atau goal ieu pamasaabah. Tujuan naon ngajaga sisilasanan keilmuan tasawuf supaya tetap murni nepi ka dinten kiamat. Terus bergantian gitu. Oke naon muka duana tujuan naon nyalametkeun jalma-jalma ahli ibadah sangkan amalana henteu mubazir. Tong capek gawe teu kapake teu ditarima gara-gara teu dikuatkeun ku hakikat jeung syariat anu saimbang. Nu katilu tujuan ngajankeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salaku pusat kulawaton atau sumber utama sagala ucapan akwali padamelan afali nya afali jeung kayaan batin ahwali nah gitu diri urang ade ya. Bahkan orangnya kan nyahokeun ka Rasul teh saha Rasul urang Nabi Muhammad teh apa keluargana kudu sampai apa gitu kudu sampai apa sampai ka kieu ya. Maka kan dina usul fikihnya atau dina kaidah mantek mah aya kieu bahasana aya kaidah sabab akibat dina hubungan syariat jeung hakikat. Syariat tanpa hakikat eta ditolak atau ghairu maqbul hakikat tanpa syariat oge ditolak. Oke dina kitab Jami'ul Usul tadi dijelaskeun Rasulullah sallam syariat teh ucapan kami jeung Rasul thariqah teh eta pagawean kami hakikat teh eta naon hakikat teh kayaan batin kami jeung marifat teh eta modal utama kami pikeun usul ka Allah. Jadi secara hakikat syariat tanpa hakikat eta hampa loba jemaah anu salat jeung jadikeun salat teh jadi beban teu karasa amisna. Padahal para sahabat orang misalkan Imam Syafi'i atau Imam Mujtahid mutlak ya ditambah aya pemahaman aya mujtahid anu nambahan 5 sang Imam Ja'far As-Shadiq anu 4 gitu kan urang mah sebagai ahli sunnah wal jamaah anu 4 gitu kan eta sadayana urang mah terlebih lah dina masalah fikih banyak kan eta mah ningali eta salat lain saeutik loba saking naon bukan dia ngaya-ngaya salat tapi naon saking nikmatna eta salat teu lagi kan barang mamun nikmat sok hayang deui beres istirahat sakedat yang salat ini nikmat deket dengan Allah teh panai urang mah lain anu diwajibkeun ku Allah 5 waktu ge geus ngarasa unggah geus jadi non beban ka diri urang teh aing mah salat duhur ngaganggu waktu ulin aing waktu salat asar ngaganggu kana pagawean urang sehingga ditangalangke makana ditinggalkeun lamun dilaksanakeun ge bisa jadi kukulutus henteu ari kukulutus ngomong naon gerakanana teu bener babacaanna henteu pase nah berarti eta teh kukulutus atau ngarasa urang teh Allah ini salat tukang ngomong gitu kan segera salat siga numbung ya siga numbung syarat fikihna teh dipake kade fikihna urang kudu diajar di ayeuna salat sing bener salat sing karasa amisna ngaji kieu teh ulah jadikeun beban tapi suatu kebutuhan lamun urang geus nikmat ngarasana tolak ilmu ngarasa ngaji atau misalnya hingan ngaji kitab ieu resep urang mah ngeunah teh kana hate teh wah berarti orang geus aya naon geus aya kemenan diri urang lamun urang misalkan ngaji emang ngaji jadwal kieu lamun teu sieun ku hidung ada mau ngaji gitu loba pisan komo zaman teu nanti teu wau kana ngaji ya mode urang ngabakti ka kol nanti urang ngabakti ka kol taat kana jadi guru eta kudu dijadikeun kanikmatan lamun jadi kanikmatan apapun perintah apapun dari guru atau dari orang tua moal jadi beban ka urang nikmat ya Allah urang nanti ngabakti kana jadi indung bapa teh sabana manehna teh indung bapa urang mah leuwih-leuwih ti kieu ngabakti ka urangna hayangna urang berhasil teh ya Allah urang taat menjadi guru teh nikmat ya Allah sabanon maka bayar eta seluruh per hurufna dibayar ku urang eta ilmu jadi guru karena urang teh karasa jadi beban atau disebutna narima ketika sesuatu jadi beban ketika kita menolak dalam hati walaupun sanajan misalkan contoh kieu misalkan barang ditanya nyokot peci misalkan ku saku ka hati itu peci itu tapi hati teh nolak tah ka aing itu maka sanajan eta ngan 3 langkah nyokotna bakal jadi beban gitu. Segala apapun nikmat aing dititah ku guru teh dititah lagi geus ngeunah digorowan lagi misalkan cuk kali langsung apa geus geunah urang teh ya justru urang kudu naon justru urang kudu curiga guru teu ka urang teu naon teu nitah bahkan papanggih teu nanya atau teu nanyakeun urang kumaha kabarna berarti urang aya kesalahan nu fatal itu di dunia pesantren urang resep kena dicarekan menjadi guru daripada diantep gitu tah. Jadi syariat ibarat jasad, hakikat ibaratnya nyawa jasad tanpa nyawa eta jadi bangke. Kan jadi bangke mah. Leuheung lamun bangke teri, bangke japu, bangke lauk laku keneh di pasar coba bangke ka haki jual di pasar laku mah moal kitu bahkan di duduk ke bau cenah gitu kan.
Kerhirup nanti kerhirup nage bau cenah mun supaya gitu misalkan bau tapi Pak angki kerhirup intenya reungit itu. Jadi syariat ibarat jasad, hakikat ibaratnya nyawa. Lamun jasad tanpa nyawa atau syariat tanpa hakikat eta seperti bangke atau marudah atau ditolak. Oke gitu nyawa tanpa jasad. Nyawa tanpa jasad modal naon? Jurik jarian ririwa sicup lah sebetulnya bukan jasad. Gitu disebutna ririwa dedemin gitu kan. Din kali itu benar orang itu kan orang jasad aya. Tah urang rek milih mana? Nah rek jadi tadi bangke atau rek jadi ririwa gitu. Lamun urang yang jadi manusia anu sabenerna atau jadi insan kamil, maka urang kudu boga dua syariat jeung hakikat tina segala rupana gitu. Jadi sugan misalkan kieu nanti kan pipa itu terasep-asep hirupna gitunya terkemal-kemal gitu. Coba lamun misalkan Kang Asep, Ustaz Asep, Ustaz Kemal, lamun misalkan sare jeung teh pipa kawin tapi Kang Asepna geus eueuh-eueuhan, daek teh. Kawin jeung mah mayit, teu daek gitu. Atau misalkan kitu pika misalkan jeung kabogoh-kabogohna teh jasadan, berarti kawin jeung jeung suplis daek teh. Ya sararieun berote gitu kan, dikarem di ruang pasaran geus ceurik. Ya, gitu. Jadi naon, tah urang berarti naon? Tong urang masalah ilmu anu geuningan eta ge awak urang ge samodeuna kitu. Hiji jalma katingali gagah, katingali kasep, katingali ganteng, katingali naon? Katingali keren. Lamun manehna aya nyawaan, berarti aya hakikatan gitu. Para katingali walaupun manehna didandanan make dasi, make naon ieu atau misalkan manehna cicing dina jero mobil tapi teu gerak. Nyawaan kieu we, da keukeuh berarti jadi sieun sabab eta teh juri gitu atau mayit teh. Maka jadi tadi teh nyawa tanpa jasad mau bisa ngawujud di dunia. Jasad tanpa nyawa jadi bangke, marudah atau ditolak. Nyawa tanpa jasad mau bisa ngawujud di dunia. Ya seperti ririwa jin bukan itu. Jadi hakikatna jalma nu maripateh nyata jalma anu beuki luhur ilmu batinna, beuki pageuh jeung api ngajalankeun syariatna. Wuduna pamat saabah tingali ya Allah ya Rabbi. Tina naon urang ngajaga sampai non pembatalan wudu ge dijaga. Tina salat tina abab tina awasan bacaan salatna fasihna banget. Eueuh kacolong hiji huruf oge ditinggalikeun didamukeun berarti resep ngiring salat. Jadi pikeun ngagampangkeun pemahaman ieu nya ieu urang teh. Jadi lamun misalkan kieu Kang Ucup masang lampu tanpa kabel nya kagak pusat gitu walaupun misalkan lampuna dicas tapi di gardu pusat nanti lah ya. Terus jalma anu zikir jeung ibadah tanpa silsilah guru. Nah eta berarti lamun ibarat masang lampu tanpa kabel ka gardu nanti ka pusat stop kontak seperti jalma anu zikir jeung ibadah tanpa silsilah guru mah aya manfaatna. Karena poe itu jadi menghias diri, jadi siga tanaman hias deuleun batur hungkul rajin ibadahna rajin salatna tapi buahna urang makan resep buah mangga anu ketika manehna ditingali resep ketika dia pesek amis gitu kan aya rasaan aya tanaman hias mah rasaan ada buah sae kitu we hungkul kan gitu ya sanajan disebut rasana teh mungkin aya dina nilai seni nama iya gitu tapi kan orang ibadah teh kudu secara zahir model kitu. Jadi keterangan dina ibnu teh hikmahna naon? Nyata naon? Urang pakasalan tina sifat ujub atau misalkan rumaos pinter sanes apa berkitab-kitab urang tetap merasa butuh kana jadi guru. Ieu benteng sangka urang bersombong ku ilmu teori. Anu kaduana ketenangan dina ibadah nalika urang zikir ngaliwatan talqin guru anu sah maka aya rasa tenang sabab urang nyaho yen zikir anu dibaca teh keun ngalitkeun lelaran cahaya anu nyambung langsung ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka urang pikeun tadi teh jadi tadi jangan amsakeun seperti si Ucup masang lampu tanpa gardu maka jangan zikir berarti seperti ibadah tanpa silsilah guru maka mursyid ibarat masang bohlam lampu tapi kabelna teu nyambung ka yang lain atau ka gardu pusat ka Rasulullah itu maka lampuna mah bisa hurung mengeluarkan cahaya atau pahit atau sebuah tebu nya amisna kudu jeung kurupna.
nya kudu teh ieu lamun urang teh diletakkan itu cuma ka samis kudu dina kudu digegel di kitu-kitunya kulubna syariat jeung hakikat teh ibarat tiu syariat teh tangkal jeung kulitna hakikat teh rasa amisna lamun urang hengasan amisna tiu maka tangkalna kudu dipelak jeung diurus secara bener kerap dipanen ditinggalikeun mah moal rasa amis tibu teh siga amis henteu tetapi kudu dipanen kurang dipesek nanti kulitnya karena dikenalkan atau misalkan digegelan kurang bener gitu ngan ulah sebenarnya ulah seperti munding numpak kareta jangan pinter maca jeung apa kitab tapi teu boga guru batin atau guru rohani atau mursyid ibarat munding anu numpak kareta manehna milu maju tapi teu nyaho arah jeung tujuan nah teu ngarti karena mesin ka mana urang teh hirup da sakieu ibadah urang teh jang sahasi teu ngarti terus urang teh ngarti kumaha di alam dunia teh teh nah urang teh beres sampaikan urang geus boga pangkat bintang 4 nah urang geus sampai boga jabatan atau urang geus boga imah jeung eta beres kitu hirup teh henteu sampai tujuan hidup urang masih kena panjang maka konklusi utama atau kesimpulannya konklusi milampas suluk atau lempang menuju ke hadrat Allah yang hukumna wajib aya boga guru mursyid anu sasatanya musi silasanana dugi ka Rasulullah maka ibadah secara sorangan tanpa guru pikeun ngabersihkeun batin hukumna dilarang atau neraka sabab penyakit batin mah bisa cager dengan saukur rajin wirid atau pinter apa kitab maka guru mursyid jadi ulah kalimat aya nu ngare lafaz ya Allah bismillah bacakeun ieu tong ku sembarang jalma lamun urang teh nyaho manehna sanad kayak mana adik ya. Asal padu wae kurang tidak amalkeun tuntuna jadi kieu tah jadi kieu bener mah bacaan mah tapi teu mau manfaat ka diri kemana jadi ngahayal teh lompatan di jalan sama kumaha teh geus bisa ngapung padahal mah teh corona mah di jalan kitu anda dapangan cuman geus bisa ngapung kan bakal jadi jalma matak tah teu salah lamun jama anu kitu sia tong zikir teh bisi dialog itu bahasa dulu tuh sia tong buka zikir lah bisi dialog sabenerna dicontohan ku jama anu manehna hayang boga ilmu sapi angin sapi geni sapi banyu yang penting manggih kertas atau misalkan di bedan ku jama ngasaukeun manehna didadampi make jubah make para teu nyaho sanad ilmuna urang teh teu wau di audor guru urang 100.000 kali dan seberapa tuntun orang jadi ketika orang terzikir kosong pikiran orang rahtina kosong kan orang terzikir kayak ayah faedah nanti khayal halunya untuk peka orang kita orang teh nanti geus beres dikir teh ngarasa orang teh jadi siga wali gitu kan lumpang gitu kan aya suno ditincap ku batur teh geus kabeuleung geus kasiksa apa coronaan di jalan itu sih terjadi dulu coba tuh ada itu enggak ada kayak tempat itu ayo urang mah pan lain zikirna geus ditakin geus dijajah geus dibeat geus dipelakan oge naon urang belajar ilmu-ilmuna dina thariqah mata ku aya mah maka merena manfaat ka urang semakin urang banyak berzikir amalia semakin giroh urang kana ibadah berarti tadi urang zikir geunaheun teh aya cukup zikir deui kemah tambahan setengah jam di tambahan nikmat kamu endek penting tadi mah ngeunah maca Al-Qur'an dari ditah kubur macam ngeunah maka orang teh bakal nambahan di nama jadinya mau jadi kabuban. Jadi ibadah secara nyorangan pikeun ngabersihkeun batin hukumna dilarang teu meunang ya itu dilarang. Jadi sabab penyakit batin mau bisa cagerskan sok rajin wirid atau pinter apa kitab maka guru mursyid kamil anu sadana mutabaros sampai ka Rasulullah ieu posisina selaku bapa rohani ya. Sakaligus naon dokter anu ngaluarkeun penyakit dina hati murid gitu jadi ieu jadi aya tadi teh syariat teh aqwali ucapan aturan zahir nah gawena naon ngaula atau nyembah dibaratkeun naon amsalna kulit jeung tangkal gitu aya thariqah afali pagawean urang metode teh hartina metode ngumbaran hati atau jalan namun amsalna seperti kabel anu nyambung hari hakikat eta mah ahwali kayan batin urang eta mah naon gawena musyahadah nyaksian ku hate nya jadi amsalna naon amisna buah tiwu eta nyawa maka
syariat tanpa hakikat hapa atau kosong ditolak, sedangkan hakikat tanpa syariat batal sasar bahkan murtad ya. Hakikat tanpa syariat bakal jadi syirik atau murtad. Maka duana mutalazimah jadi silih merlubkan lamun dia mah lamun dina ilmu biologi simbiosis mutual saling membutuhkan. Jadi ia berpengingat keras ya, peringatan penting ya. Lamun orang pegat sanad orang berarti orang pegat cahaya pada ketinggalan ku kalian ya. Hidup nanti teparugu gitu kan, teboga tujuan yang jelas. Maka zaman tepoga nasab ruhani atau silsilah guru anusa, maka aliran pancaran cahaya batina ti Rasulullah bakal kapega manehna tepoga hak pikeun mere beat ijazah atau nuntun zikir kawatur. Maka benteng tina penyakit ujub pintar secara teori jeung loba hafalan kitab tantang ngajamin kasucian hate. Ibadah anu bener nyata ibadah anu dibarengan ku rasa tawadu ngasa butuh ku pituduh guru sakaboga sila anu jelas sangkan salamet tina tipu daya setan satan pikaron kahulwatan anu utama nyata Rasulullah SAW hakikat mah nuju usul ka Allah Ta'ala taseukeun pihatur mudah-mudahan manfaatna. Jadi nanti kita lanjut lagi hancas selanjutnya. Wa bisallallahu alaihi Allahumma sholli ala nabiyil hashimi Muhammadin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.